Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu amma ba'du. Alhamdulillah bulan sadaya ku Allah subhanahu wa ta'ala dipabarinan kesehatan sehingga bulan sadayana tiasa sehat walafiat oge dipabarinan katiatan ku Allah subhanahu wa ta'ala sehingga tiasa ngalaksanakeun salah sawios parentahna pikeun talabul ilmi. Lajengkeun nya payun berkaitan sareng salat sunat duha gitu. Urang ngahanca pembahasanana. Mudah-mudahan ayat ini catatanannya nutos didugikeun di payun yen salat duha teh kalebat salat sunat anu muakkadah. Salat sunat muakkadah nyaeta hadis ti Abi Hurairah, ausoni khalili bisalasin, kakasih kaula tos wasiat kutilu hal ku kaula moal dikantunkeun sampai ka maot. Saum tilu dinten setiap sasi, salat duha sareng mondok dina kaayaan witir. Tina ieu hadis Nabi wasiat ka sahabat, ka saurang sahabat, sanes berarti eta parentah teh khusus kangge sahabat nu diwasiatan. Tapi parentah ka saurang sahabat oge parentah ka urang sadayana. Tanu kahiji. Teras anu kadua, ternyata ieu sahabat teh ngagaduhan tekad anu kacida pisan luhurna nyebatkeun kaula moal ngantungkeun salat duha atau wasiat Nabi sampai ka kaula maot. Berarti ieu sahabat ngamalkeun salat duhana dawam teu pernah dikantungkeun. Berdasarkan riwayat sanes anu diwasiatan teh ternyata aya Abu Hurairah, aya Abu Dzar, aya Abu Darda, jadi itu sahabat. Jadi sadayana ngagaduhan semangat ku kaula moal dikantungkeun sampai ka maot. Taya teh kedah janten prinsip gitu dina beribadah. Lamun ngalaksanakeun ibadah lain saayeunaeun saharitaeun, tapi kedah diniatkeun eta ibadah teh rek salamina dikantunkeun kajaba maot, termasuk ieu pangaosan. Abdi moal ngantunkeun ieu pangaosan kajaba maot. Kamana Muhammad lengki teu ngaji usah tos maot ayeuna mah na eueuh teh kusabab maot gitu. Jadi selama hayat di kandung badan moal dikantungkeun kedah aya tekad sapertos kitu. Sadaya amal soleh. Wa rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Jadi prinsip ibadah mah sampai maot teh can maot moal dikantungkeun. Sadaya ibadah, sadaya di amal soleh. Talampurang aya niat, aya upaya, aya usaha ngadawamkeun amal, tangke eta amal teh bakal jadi bagian tina diri urang ngadarah daging. Lamun tos ngadarah daging mah teu tiasa dikantunkeun. Siga salat 5 waktu urang sadayana pasti moal bisa ngantunkeun. Encan salat teh asa inget wae, asa boga hutang, asa teu nyaman. Kita capek lah kasarean jam 12 lah can sholat isya da asa dosa gitu kan. Kusabab eta tos didawamkeun dina proses anu lami. Tau urang teh nembe sholat wajib anu ngarasa teu nyaman lamun can ngalakukeun. Lamun sholat duha didawamkeun teras-terasan engke sholat duha jadi bagian tina jiwa urang. Jadi bagian jati diri urang sadaya tangke mah
ngarasa teu nyaman lamun can salat duha teh. Tah lamun teras-teras proses didawamkeun hayang sampai ka canab maot, mungkin wae ku Allah dipilihkeun mana amalan anu paling sae nu paling dipika cinta ku urang. Misalna anu paling sae-saena teh salat duha, maotna geus di salat duha. Nu saena teh salat tahajud, nu paling saena teh gitu. Mungkin maotna nuju tahajud. Anu paling saena teh sedekah, maotna teh nuju sedekah. Jadi engke bakal ditutup man dinaris ke siksa jaman man sodaqah bi sadaqatin, siksa jaman anu sedekah sampai hutima biha, ditutupna ge hiurna ge diakhiri ku sedekah. Di urang sadayana ieu kedah nyontok ka para sahabat, ka sahabat Nabi yen hiji amal soleh moal dikantunkeun kajaba lamun datang maut hatta amut. Eta nu tos dikantunkeun cuma ulah-ulah sebanyak tos didugikeun. Jadi ieu sahabat ngadawakeun Abu Darda ngadawakeun salat duha teu pernah dikantunkeun. Ternyata ke urang bakal mendakan hadis Nabi mah teu ngadawakeun. An Aisyah annaha qalat ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli subhata duha qattu wa inni la usabbihuha wa in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yada'ul amal wa huwa yuhibbu ayya'mal bihi wa syada ayya'mal bihi nas fa yuqrat alaihim. Siti Aisyah kaula teu pernah ningali ngadawakeun salat duha. Ai abdi mah cenah biasa ngadawakeun. Nabi mah sok ngantunkeun amal soleh padahal ayeuna resep beramal soleh eta teh. Nah Nabi ngantunkeun amal soleh padahal hoyong sieun teuing diwajibkeun. Jadi pangpangna Nabi teu ngadawakeun salat duha sabab lamun didawamkeun engke bakal diturunkan ku para sahabat sehingga ujung-ujungna salat duha jadi ngabulkeulatan, salat duha jadi diwajibkeun diri sieun, salat duha teh diwajibkeun sapotos salat qiyam Ramadan kawitna mah berjamaah Nabi teh sadinten dua dinten katiuna tos bingung tos seueur direna Nabi sakaula sieun diwajibkeun pikeun anjeun salat witir. Jadi Nabi teu ngadawakeun usabab sieun diwajibkeun. Tangtosna tos beres syariat mah ayeuna salat wajib tos jelas 5 waktu, maka entong aya alasan naha teu salat duha sieun diwajibkeun ku Allah moal wajib deui ayeuna. Da geus beres salat duha teh syariat mah. Jadi eta mah di zaman Nabi waktu tanzil syariat masih terus turun usul ta Nabi teh sok Siti Aisyah sok ngantunkeun amal soleh padahal ayeuna disebut kana eta amal pangpana ngantunkeun teh kusabab sieun diwajibkeun ku Allah kadituna ngabeunbeuratan umat Islam. Eta anu tos didugikeun parantos. Kautamaan salat duha notos dijelaskeun ge nyaeta sami sareng 360 kali sedekah. Salat Nabi teh Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun manusia ngagaduhan 360 sambungan tulang. Setiap sambungan tulang teh wajib dibayar ku sedekah. Setiap enjing-enjing kudu sedekah sejumlah 360 sambungan tulang. Para sahabat ngarasa luas, ngarasa sholat, ngarasa sieun. Saha cenah anu mampu sedekah 360 kali. Maka saur Nabi nu kalabat kana sedekah teh nyaeta maca subhanallah sedekah, maca alhamdulillah sedekah, maca la ilaha illallah sedekah,
setiap takbir sedekah, amar ma'ruf nahi munkar sedekah. Jadi Nabi ngajelaskeun konsep sedekah secara umum, makna umum sedekah teh nyata kullu ma'rufin shadaqah. Setiap kahadean kita sedekah. Jadi setiap anjing anjeun teh kudu nyen amal soleh 360 kali kan itu bakal bingung kumaha hitungna ngan supaya teu bingung, supaya teu hese ngitung saur Nabi teh kieu wa yudsi'u min dalika rak'atani yaqa'uhuma minad duha. Cukup tina 360 kali sedekah teh cukup ngalaksanakeun duha 2 rakaat. Berarti sholat duha teh syukur ke Allah ya. Tina nikmat dipaparinan a'dha anggota badan anu sampurna. Jadi urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala diciptakeun bi ahsani taqwim dina dedeg pangadeg anu kacida pisan saena. Saurna bagong mah teh bisa alir kitu nya. Mana apa kana bagong? Laras itu. Naon sababna? Heuras beureum. Ari jami mah ieu teh seueur sendinya beureum bisa putar di bulan. Jami mah panah tingawikan panangan, itu seueur persendian sehingga jami mah leuwih tibatan ciptaan Allah nu sanesna. Sok lamun cek usada ceng teh malam kuda tidak dijengkang. Lamun kita sujud diguling, urang mah ruku sujud, wah kumaha berbagai gerakan bisa. Tadi antawisna aya nikmat nu agung teh dipaparinan sambungan tulang. Ieu ge kalobat kana ijaz sunnah nabawiyah, kehebatan sunnah Nabi. Sabab dunia kedokteran teu ujug-ujug tiasa ngabenerkeun ieu hadis. Sabab penelitian manusia teh berproses. Kawin nama cenah mung aya 150 sendi muka peunang teh. Tos kitu nabihan 250 terus tambah sampai ke akhir nama kedokteran modern ternyata laras mencatat ayat 360 sambungan tulang. Bisi terpercatat mangga kantun di etam punya lila. Tulang belakang 148 persendian. Tadi kemana itu nih? Teras ibatul iman sadayana 25 sendi antara tulang belakang, 72 sendi antara tulang belakang dan rusuk, dan 50 sendi antara tulang belakang melalui tonjolan kecil samping. Tulang dada 24 persendian, tulang bagian atas 86 persendian. Iya ya ilmu per tulang taleng mah. Lamun dina kedokteran jurusan tulang taleng teh. Ortopedi. Nah, kita dinu kitu mah pasti kapena. Tah itu kapan karena ijaz kehebatan Nabi kan teu pernah aya di fakultas kedokteran, tapi ternyata nyebatkeun ieu teh wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bentuk syukuran teh 360 nikmat, berarti nya ieu teh berarti kedan 360 sedekah. 360 amal soleh, lamun ditataan hese tos we saudara Nabi teh anjeun salat duha 2 rakaat cukup syukur 360 sambungan tulang. Naon sababna? Sabab ku salat mah sagala anggota badan kausikeun. Allahu Akbar. Sagala persendian anu kausikeun. Ruku, sujud. Jadi lamun diangge salat mah sadaya persendian teh diangge sujud ka Allah Subhanahu wa taala, maka cukup sakitu. Malam diemut-emut urang saya lamun salat duha 2 rakaat karek sujud, karek syukuran karena nikmat sambungan tulang. Sedangkan nikmat di Allah teh lain sambungan tulang unggul. Aya sistem pernapasan, banyak aya sistem limfu, aya sistem peredaran darah, jantung, eta
itu berarti kena disyukuran. Jadi dalam dua hukum karek syukur tulang tali gitu. Eta syukurannya berarti wa in ta'udu ni'matallah la tuhsuha. Eta buat kita sadayana beres. Jadi itu mengulang itu dari atas beres. Nah, ini lebat anu fadilah salat duha nu kadua. Hadisna An-Nu'aim bin Hammar Al-Ghatafani annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu qala Allah azza wa jalla ya ibna Adam la ta'jiz an arba'i raka'atin min awwalin nahari aqfika akhirahu. Wahai anak Adam, maksud anak Adam teh nyaeta wahai manusia, sadaya manusia ieu teh anak Adam. Adam teh tina taneuh. Maka saur Nabi teu aya leuwihna nu hideung nu bodas nu beureum teu aya sarua turunan taneuh kabehanana. Ieu nuduhkeun imatu iman sadayana kesetaraan manusia kabehana teh sarua turunan Adam. Tuh nu ngabedakeun kajaba takwa teh kitu. Saur Allah Subhanahu wa taala ibadah diskusi la ta'jiz anjeun tong ngarasa lemah an arba'i raka'atin ngalaksanakeun 4 rakaat min awwalin nahar di waktu isu-isu. Jadi saur Allah Subhanahu wa taala kade entong sampai ka anjeun ninggalkeun salat duha 4 rakaat isu-isu tong ngarasa teu kasiwa teu kaburu teu mampu riweuh gitu asana. Jadi entong sampai jadi hahalang pikeun salat duha di awal waktu. Ngagunakeun kalimat ta'jiz, ajis teh ngarasa lemah. Ku kasibukan, ku kariweuh, loba uruskeun teh loba sampai ka teu deui salat duha teh. Tatong sampai ka anjeun katunggulkeun. Teu sempat ngalaksanakeun salat duha. Salajengna Allah janji apika ahirahu kaula bakal mereki payah dina eta poe sepanjang hari. Dalam ti enjing-enjing kurang salat duha sepanjang hari ku Allah bakal dipaparinan kipayah apika teh tina kapayah fi bil mudorena api kalau itu begitu. Kaula pasti maparinan kifayah. Tah naon hartosna kifayah? Kifayah teh aya sababaraha makna. Kifayah anu kahiji nyaeta kapayapi kifayatan cukup. Allah pasti bakal maparinan kacukupan. Nu dimaksud kifayah hartosna Allah bakal maparinan nyukupan 2 hal. 1 kebutuhan, 2 keinginan. Jadi dijaminan singsa jamaah anu ngalaksanakeun salat duha enjing-enjing dina eta dinten dijaminlah 2 hal. Kabutuhna dicumponan, nu kadua kahayangna dicumponan. Nah rusuh-rusuh teh ke salat duha rek nengan rezeki, padahal rezeki milik Allah. Allah nu ngurusna, nu ngaturna. Nya saena mah ngadeuseuh kana ngaduh-ngaduhna. Gitu. Jadi kan kadang-kadang jami rusuh, riweuh, ya. Tungturupun neangan kifayah, neangan rezeki, padahal langit bumi milik Allah. Allah mengatur rezekina. Cek Allah anu sujud heula dijamin gitu. Dijamin ku Allah dicumponan 2 hal, hawaij kabutuh wal muhimmat nu dipikahayang.
iya tos sehingga mungkin dipahami ya sholat duha teh supaya beunghar gitu kan. Ieu kade tong lepat niat teh. Lewat surat deui wahai manusia poma anjeun tong ngantunkeun sholat duha 4 rakaat di waktos enjing-enjing maka kaula bakal ngajamin anjeun 2 nyaeta kahiji hawaij kabutuh dicumponan muhimmat kahayang dicomponan. Nah, zaman utara sholat duha teh alasana riweuh kitu nya rusuh neangan rezeki padahal rezeki teh langit bumi milik Allah jeung Allah anu ngatur rezekina. Maka saya namanya hareupeula ka Allah sujud heula gitu. Laporan heula atuh baca eta. Nyuhunkeun heula ka Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban. Tuh kan eta teh di kalabat doa pagi-paginya, pagi dan sore eta teh. Rezeki gadungan Allah, ari Allah na dipopohokeun diliwat we terus gitu. Andai kata ku Allah Subhanahu dipaparinkeun nya jauh tina berkah gitu. Anu kadua hartos kipayah teh kipayah dina hartos nu kadua. Jadi tadi kayak gimana kipayah teh di cumponan kabutuh jeung kahayang. Jadi maksudnya fokuskanlah hati dan pikiranmu untuk ibadah kepadaku di pagi hari. Aku menjamin segala kebutuhan dan keinginan dijamin kabutuh keinginan dicumponan ku Allah. Hartos kipayah nu kadua kapayak pikipayatan hartos nate jaminan kajama sholat duha bakal dijaga dilindungi tina hal-hal anu awon anu goreng jeung nu ngabahayakeun. Jadi dijamin dijaga diriksa tinu goreng jeung nu ngabahayakeun anu ngancam kasalamatan fisik. Bisa kana fisik, kecelakaan, musibah, penganiayaan orang jahat. Jadi nalika urang kaluar ti imah teh loba bahaya nu ngancam musibah, kecelakaan, tabrakan atawa aya siap-siap jalma nu rek ngabega nu ngarampok teh papanggih jeung urang gitu. Di bumi ieu bangsa ti imahna sarua temang. Jadi bisa wae harusna dijaga tina anu ngabahayakeun nyilakakeun boh fisik atanapi non fisik. Ayeuna nu fisik naon naon dalilna yen kipayah teh hartosna ngajaga keselamatan fisik di zaman tina berbagai macam bahaya. Aya kisah ashabul ukhdud. Kutila ashabul ukhdud an-nari dzatil waqud idhum 'alaiha qud. Eta teh kisahna ringkas nama aya hiji murang kali gulam budak leutik dikadar ke tukang sihir. Tos kitu ternyata anjeunna tepang jeung pendeta milih ajaran pendeta. Maka anjeunna terkenal we tiasa nyehatkeun nyageurkeun ngalandongan gitu. Ringkasna eta budak teh dianggap ngabahayakeun kerajaan, diinstruksikeun supados eta budak teh dipaehan. Dicatat kawitanna teh ka puncak gunung. Dicatat ka puncak gunung, nalika rek dikuncungkeun dialungkeun ka jurang, eta budak teh ngadoa, Allahumma kfinihi bima syi'ta. Tina kipayah teh kapayak fi kipayatan. Allahumma kfinihi bima syi'ta. Allahumma kfinihi binihim bima syi'ta. Ya Allah, salamatkeun abdi ti maranehanana ku cara nu ku anjeun dikersakeun. Maka datang angin nu kacida pisan ageuna jalma-jalma penawan istana
anjeunna katebak angin asup ka jurang anjeunna salamet datang deui gitu kan itu ka mana ka istana abdi salamet diselametkeun ku Allah canak kaeta ka mana ka laut urang balangkeun cenah ka laut dicanak ka laut terus tengah-tengah laut siap dibeberatan dibalangkeun ngadoan eta Allahumma kfinihim bima syi'ta ya Allah salametkeun abdi ti ieu jalma pucara nu ku anjeun dikersakeun datang angin ageung ombak anu ageung ancur parahuna pasukan istana maut sadayana budak eta mah salamet ka daratan eta jalma kalau kumaha dipaean teu pae-pae wae ieu doana Allahumma kfinihim bima syi'ta jadi tiasa kurang didoakeun diamalkeun Allahumma kfinihim binihim teh di jama ya Allah salametkeun abdi di maranehanana bima syi'ta ku cara nu ku anjeun dikeresakeun jadi hanya jiwa selama urang aya rasa sieun aya musuh mengancam kasalmetan tah urang teh ieu aya kifayah tina salat duha disalametkeun aya ge doa khusus Allahumma kfinihim bima syi'ta. Nah ringkasna eta raja teh bingung cenah ieu kumaha cenah ieu teh maehan budak hese maka cek raja cek budak teh ieu lamun hayang maehan kaula gampang kumpulkeun jalma di alun-alun tos kitu anjeun maca bismillah panah cenah pas kana ti koro sok cenah kumpul maka sepakat kumpulkeun rakyatna sadayana terus saya maca bisa teh lalaunan atuh simpanna teh tetepi pengedenya ngoleang cenah menyalahi aturan sing tarif cenah maca bismillahna bismillahi rabbi hadal gulam maka nalika ditarikeun maca bismillah simpanna teh langsung keuna sasaran nancep kana ti korona eta budak teh maot harita keneh cek raja tetah ieu pelajaran ka jalma anu iman ka Allah cenah dipaehan kuduran maka stadion teh langsung amanna bi rabbi hadal gulam kami iman kabehna jadi iman gitu kusabab iman kabehna diancam awas wani iman lain dipanah tapi diduruk ngagali mari gitu suluhna diurungkeun sampai ka popokan sok cenah lamun teu daek nyambut keyakinan anjeun kudu asupan kabeh berbondong-bondong kana seueur kutila ashabul ukhdud annari dajabahu nganu jadi syahid dina ieu aya kalimat kafayati kifayatan atosna ngajaga diri dina kasalamatan jadi salat duha teh bisa nyalametkeun fisik gitu dijaga ku Allah Subhanahu wa taala tadi mah dicukupan ka pangabutuhna ieu mah dijaga fisikna lempang teh mungkin tabrakan mungkin aya orang kada kalajengking mungkin seueur jadi jenis nu ngancam kana fisik mungkin aya nu zolim ku Allah bakal dijaga aktika dijamin akan nabi non fisik teh hartosna kasalamatan akidah urang ti bumi kaluar di bumi ieu ge papa aya sesat kaluar ti iman apa panggil urang ngobrol mungkin kapangaruhan kabawakeun maka ieu ge jadi benteng jadi tamat jadi ngajaga keselamatan tina fisik atau non fisik talabat non fisiknya seperti menjaga akidah ngajaga ibadah ngajaga akhlak ngajaga muamalah tina dosa jeung maksiat jadi satu acan ka kantor teh urang dulu heula tos wudu salat duha indit ka kantor atau ka padamelan jadi awak urang teh geus dibentengan ku wudu ku cai wudu ningali moal sembarangan ningali era ku cai wudu era paham karek dieu geus dibasuh geus dibersihkannya dikotoran ku dosa gitu kan nah motor kana mobil gitu kan urang teh geus wudu heula moal bijil kancing coplok bener asal era dieu teh geus dibersihan paham gitu. Jadi salat dua bisa jadi tameng benteng tina hahan awan anu non fisik
tina dosa jeung maksiat era atuh bieu kita geus sujud manya nu kieu ditingali keneh. Jadi kabar ibu bekalan bapak-bapak teh Pak salat duha heula sugan teh salat duha mah di benteng. Aya di bentengan aya nu herang-herang aduh subuh kahalangan itu eta saur hadisna urang selanjutnya. Wahai manusia, pema anjeun tong ngarasa lemah sampai anjeun ninggalkeun 4 rakaat di waktos enjing-enjing. Kaula bakal mere kipayah ka anjeun dina eta poe sampai akhir waktu, sampai eta poe, sampai sonten dijaga ku Allah. Kipayah hartosna naon ka ieu teh dicukupi kabutuh jeung kahayang, anu kadua dijaga diselamatkeun tina hal anu goreng nu bahaya. Sabar rakaat 4 rakaat iraha waktosna awal nahar berarti enjing-enjing. Tos eta fadilah anu kadua. Ieu hadis saja tadi hadis nalanya di hadis nate hilap disebutkeun di hadis riwayat Imam Ahmad, Tirmidzi dianggap sahih aku Syekh Albani. Salajengna aya hadis ia anu populernya terus pada kuningnya an Anas bin Malik qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sholal godata fi jamaatin sing saha jami anu salat subuh berjamaah summa qada tos itu calik zikir ka Allah hatta tatlu asyamsu dugikeun ka terbit panon poe tos gitu salat 2 rakaat pikeun eta jalma meunang ganjaran siga haji jeung umroh. Qala Rasulullah tamah kahiji status hadis naulanya ieu teh memang aya nu nganggap sahih, aya nu nganggap dhaif, aya nu nganggap hasan. Hadis riwayat Imam Tirmidzi Syekh Albani dianggap hasan, sebagian aya nu nganggap dhaif. Urang canak kelas Albani anapun kajian mendalam nama kayak ayatnya skripsi gitu nih ayat urang tingali we matan hadisna nu kahiji salat subuh berjamaah heula tos beres salat subuh berjamaah qada cali zikir ka Allah. Ieu teh kalabat kabiasaan Nabi jeung para sahabat beres salat subuh teh teu bubar tapi cali Nabi disebutkeun tarobaat. Tarobaat teh duduk sila. Bahkan kadang-kadang osok ngadongengkeun peristiwa nu geus kaalaman baheula zaman jahiliyah. Sehingga aranjeunna garum mujeng gitu. Ingat baheulanya urang teh saleurik para sahabat. Ta eta teh zikir ka Allah Subhanahu wa taala sampai terbit matahari, sampai naik panon poe. Zikir ka Allah naon bentukna? Aya zikir anu rotib ya, zikir anu wirid anu rutin, zikir ba'da salat. Anu kahiji aya zikir pagi dan sore. Eta teh sekitar ayat 17 doaan. Lamun dikir eta, dikir wiridan gitu. Ditambi eta ge tos cekap gitu. Biasana di urang teh rata-rata adzan kana koma teh setengah jam. Beres teh kadang-kadang sekitarnya kana biji pangpeun setengah jaman deui tah biasana gitu kan. Jadi teu rabi saresna lamun urang teh wiridan tos kitu maca di pagi sore eta teh tos biji panon poe teu labis setengah jaman deui lah gitu. Jadi teu lami waktos teh. Jadi tiasa eta zikir dina hartos kitu zikir anu muqayyad teh anu tos ditangtoskeun bacaan ba'da salat atau bacaan pagi dan sore atanapi zikir mutlak. Zikir mutlak teh kalebetna teh nyaeta baca Quran. Mungkin pada subuh urang ngagaduhan target maca setengah jam atau sabaraha kaca gitu kan.
Eta juga wirid zikir, Abdul zikri tilawatul Quran. Zikir nu saya maca Quran. Biasa ku maca Quran dirutinkeun sabada subuh. Anu kaopat zikir ge dina hartos saur dina kitabnya al-adkar. Ari zikir teh lain berarti maca tasbih, maca tahmid hungkul. Saari zikir teh kaifa tashtari kaifa tabi, kumaha anjeun salat, kumaha anjeun saum, kumaha anjeun jual beli. Hartosna majlis ilmu ge ieu teh kalebet kana majlis zikir. Mungkin di sebagian masjid di jamaah aya kajian rutin pada sholat subuh ngaos sasarna maca Quran sabar ayat dijelaskeun pas sampai jam 6 misalnya gitu. Eta kalebet kana zikir oge. Jadi zikir tong terfokus kana wiridan hungkul. Maca zikir pagi dan sore tapi oge tiasa aya aktivitas sanes nyaeta majlis zikir teh majlis ilmu. Kaifa tabi'u kaifa tashtari. Karena mah aya lingkungan sapertos kitu teh malaikat teh langsung jual datang ka dieu cenah ieu aya nu teangan kuburan maka dipinuhan ku malaikat. Lantas dipinuhan ku malaikat ghasyatun rahmatuh ku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka bakal mengawali hidup dengan sesuatu yang baik, sujud ka Allah, zikir ka Allah. Lantas biji panon poe ieu teh antos henteu langsung salat tapi dugikeun ka matahari meninggi sepenggalan cenah kitu. Lamun ditingali aya beten-beten anu ngetan aya sekitar 4 jam aya nyebatkeun 20 menit. Janten ngetan lagi lah. Bijil panon poe sabaraha jam tina adzan subuh siguring kantos naroskeun ka guru ilmu palak. Tina adzan subuh kana bijil panon poe teh nyaeta sajam. Pas bijil pas nengtet atau nongtot gitu nya. Ta eta mah haram salat teu kenging salat. Kalebet waktos nu diharamkeun pikeun salat. Tapi sina naik heula sepenggalan sabab pas bijil mah eta teh penyembah matahari sarujud kana panon poe. Tidinya setan ngajegat maka seolah-olah matahari teh muncul tina 2 tanduk setan. Di setan teh aya tandukan. Maka jeung Nabi teu kenging salat ari pas bijil panon poe ke antosan meninggi. Jadi 1 jam pas terbit naik nama sekitar 20 menitan atau 16 menit nya supados yakin atau setengah jam. Jadi sajam setengah we tina salat subuh teh gitulah. Eta disebut awal waktos duha. Jadi lamun pas bijil mah ieu teh waktu nu diharamkeun salah susah saatin tilu waktu nu dicarek pikeun salat jeung nguburkeun mayit gitu kan. Pas bijil panon poe, pas manceran, pas surup. Jadi nalika eta mah teu kenging salat antosan sampai naik gitu. Tos naik maka nembe biasa ngawitan sholat duha awal waktos. Sebagian jami nganamian sholat suruh teh moncorong panon poe geus naik atau isyraq gitu kan. Eta teh awal waktu duha. Iman iman sadayana jantan andai kata doi hadis ieu mah disebutke padilah teu ngaleungitkeun asul amal. Jadi ari salat duha teh kan salat di waktos duha teh panon poe tos ngawitan naik ta eta ngawitanana teh. Jadi teu ngaleungitkeun syariat dengan padilah nuhur. Tapi di dieu ternyata disebutkeun eta padilah teh cali salat subuh berjamaah heula, anu kadua dikir ke Allah, anu katilu nembe sholat duha. Salat Nabi teh ganjaranana siga ganjaran haji jeung umroh tamah sampurna. Salajengna
Padila salat duha nu salajengna langkung sae tibatan kenging gonimah. An Abdullah bin Amr bin Al-Asi ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyatan pagonimu wa asmul raj'an patahaddasan nasu bikum bi magzahum wa kasrati ghanimatin wa surati raj'atihim. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala adulukum ala aqrabi minhu magzan wa aktsaru ghanimatan wa ausyaka raj'atan man tawaddoa summa ghada ilal masjid bi subhatid duha fa huwa aqrabu magzan wa aktsaru ghanimatan wa ausyaku raj'atan. Hadis riwayat Ahmad Tabrani dianggap hasan sahih Albani. Dina ieu waktos Nabi teh nyintunkeun sariyah teh pasukan, ngirimkeun pasukan patroli, ngirimkeun pasukan perang. Pagonimu ternyata kenging gonimah wa asru raja'ah jeung eta pasukan teh dina waktu singkat geus balik deui karek ge indit karek kamari anu geus balik deui jabana gonimahna loba. Berarti nuduhkeun perang teh deukeut jeung gampang elehkeun musuhna. Jadi sakeperakan eleh geus gonimah we seueur. Patahaddasan nas maka jami-jami ngarasa mogeun ngarasa takjub kusabab naon bikur bi magzahu deukeut tempat perangna. Nu kadua kasrati ghanimatin lomba ghanimahna. Nu katilu gancang balik. Tuh, jadi aya tilu kusabab deukeut tempat perangna. Nu kadua loba menang ghanimah. Nu katilu gampang cepat balikna. Resep lima perang teh ngan jaba deukeut nya jaba deukeut geus kitu teh ghanimahna loba balik lagi sakedeung sabab peperangan teh kadang-kadang ini tahunku geus 2 bulan encan saga didinya mekpung hungkul kadang-kadang sabulan 2 bulan dikepung teu taluk-taluk musuh teh. Bahkan teu saalit Nabi ge kantos ngepung pasukan Thaif malah seueur umat Islam nu parlaya. Ieu mah perangna deukeut ghanimahna loba balikna gancang resep lima perang teh. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sasaurah ala adulukum nah anjeun daek di bejaan aya nu leuwih deukeut perangna leuwih loba ghanimahna leuwih gancang balikna leuwih hade tibatan eta nyaeta jalmi anu wudu indit ka masjid pikeun salat duha leuwih gede untungna tibatan indit perang gitu. Itu berarti buat iman sadayana tong dianggap alit ya salat duha sakitu ageung pahalana sakitu ajeng ganjarana leuwih ageung ganjarana tibatan indit perang menang ghanimah dia waktu sakuta. Eta anu kaopat. Nu salajengna anu kalima anu kaopatna nembe teh lebih baik daripada mendapatkan ghanimah. Anu kalima mendapatkan gelar awwabin. Jami nu sok salat duha gelarna teh awwabin. Awwabin teh jalmi anu kacida pisan sonona ka Allah. Jalmi anu senantiasa rindu ka Allah teh gitu. Nembe ge salat subuh mayung ka Allah geus hayang salat deui gitu. Jadi karek ke bieu salat geus hayang salat deui. Anjeunna kacida pisan sono nyebat jenengan Allah komo bari sujud mah. Gelarna ge awwabin. Naon hadisna? Aya hadis riwayat Imam Muslim Anil Qasim Asy-Syaibani Anna Zaid ibn Arqam ra'a qauman yusalluna fi Masjid Quba.
Zaid bin Arqam ningali aya kaum nuju salat di Masjid Quba, salat duha. Jadi biasa salat duha di masjid gitu. Ningali eueuh cenah jam-jami ke salat duha dina wanci suki-suki. Maka Saur Zaid bin Arqam faqala amala qad alimu anna sholata bi ghairi hadhihi sa'ah afdal. Nah marana teu arapa salat duha nu afdal mah lain wayah kieu. Jadi aya salat duha nu leuwih afdal. Cik supados gambaran salat subuh nu langkung afdal di awal waktu di akhir waktu. Salat isya di awal waktu di akhir waktu. Isya mah di akhir waktu. Numpang saya sama tah setengah 12 bang saya mah. Salat tahajud numpang saya di awal di akhir. Nah kalapet salat duha numpang saya na iraha di akhir waktu. Jadi nah cenah salat duha teh wayah kieu kan marehana ge pada apa yen numpang saya na salat duha lain waktu wayah kieu tapi iraha sebab tadi dia sabab Rasul kantos sasauran inna sholatal awwabin hina tarmadul fisol. Salat duha teh hina tarmadul fisol nalika kaduru kapanasan sukuna anak onta, suku cokorna anak onta. Cokor ceker makanan hayamnya cekerun sama tasbih. Cokor mah sapi gede. Jantan onta teh urang Arab asli. Tapi sampai ka kaduruk sukuna. Berarti nalika pas panon poe naik di luhur. Saking panasna suku onta teh kaduruk kapanasan, terbakar sehingga neangan iuh onta teh gitu. Padahal biasa kapanasan di Arab onta teh. Nah sehingga waktu numpang saya sholat duha teh di akhir menjelang zuhur. Numpang saya coba gak hadis atas deui. Jadi Saur Zaid bin Arqam amma laqad alimu anna sholata bi ghairi hadhihi sa'ati afdal. Nah teu arapa salat duha melangkung afdal mah lain di waktu ieu tapi iraha hina tarmadul fisol nalika anak onta kadung kapanasan gitu. Jadi terbakar tidak Ramadan teh kan membakar. Jadi saking panasna lamun urang leumpang teh suku teh salat kadung bisa-bisa melepuh gitu kan. Onta we teu kuateun sukuna teh. Eta pas panopoe pas mendekati ai mancaran mah tos haram salatna. Pas mancaran mah haram hukumna salat dininya. Tadi sebab salat awabin salat duha teh. Tadi awabin teh tina awab rojain. Jadi jami anu rojain kacida pisan anjeunna teh sering kembali kepada Allah. Rojain banyak kembali pada Allah, sono ka Allah, rindu ka Allah Subhanahu wa taala. Atanapi rojaina ilallah bitaubat wal ikhlas fit taat wa tarki mutaba'atil hawa. Jadi kembali ke Allah, utobat, ikhlas, jeung ngalaksanakeun taat wa tarki mutaba'atil hawa. Iwan jeriman sadayana wanci kam disebutkeun tadi pas panon poe manceran ieu teh disebutna teh kahiji waktu qailulah. Qailulah teh waktu sare beurang eta teh lamun lagi Nabi mah menjelang zuhur Nabi mah. Sabab Nabi gugahna kan mungkin jam 2 jam 3 can istirahat. Urang makan bangun tidur lagi beda subuh. Nabi mah teu acan berarti menjelang zuhur. Jadi batur mah waktu sakitu teh tunduh dalam hutan hayang sare
mah hayang ka Allah eta sebutna awabin. Batu mah kemudian neangan tempat ke ngagoler gitu. Ieu mah neangan masih dua kuil wudu ta eta awabin kepali ka Allah. Tanu kahiji, anu kadua waktu kitu teh diurang kemudian riweuh sibuk gitu kan pagawean mah gitu. Kan sekadang di lohor besok langsung kagok gitu, ada teh. Jadi nuju riweuh pagawean ieu mah luar hayang menghadap Allah gitu kan. Disebutnya awabin jalma anu kacida pisan deket ka Allah, sono ka Allah, batu mah istirahat imah hayang salat, batu mah keriweuh imah hayang salat. Maka disebut salatul awabin hina tamat al-bisol. Salajengna ikhwatul iman satu kagenap ya hadisna ge sami hadisna insyaallah hadis riwayat Imam Muslim hadisna sahih. Disaksikan ku para malaikat. Hadisna jelasnya di atas ini hadis panjang hadisna. Sholli sholata subhi, anjeun kudu salat subuh. Summa aksir, tos salat subuh mah tos liren tong salat deui. Teu aya salat sunat deui. Sabada salat subuh mah kajaba aya kajaba lamun kasiangan qobla subuhna teu acan tiasa langsung. Jadi teu aya salat qobla sabada salat subuh, teu aya salat sunat mutlak teu aya. Nabi ka iraha saur Nabi teh geus salat subuh tong salat deui hatta tatlu asyamsu nepikeun ka panon poe muncul hatta tapia jeung naek. Nah, jadi muncul terbit geus kitu naek summa sholli kalau geus naek sholli pek anjeun salat naon salat duha gitu. Jadi panon poe terbit tos naek sok salat fa inna sholata masyhudatun salat dina eta waktos disaksian mahduratun dihadiri ku malaikat. Jika kurang salat beung teh malaikat teh nyaksian dina hadiran. Jadi malaikat mah resep kana amal soleh nyaksian kehadiran. Lamun aya nu maca Quran dihareupeun langsung mupikeun kieu sampai suara teh hayang langsung lebet kana pahamna malaikat. Disaksian ku malaikat. Nabi ka iraha napikeun ka hatta yastaqdil bi umhi napikeun ka panon poe lamun ngancepkeun barang teh ngancepkeun benda eueuh kalantangan pas mancaran. Tah mah berarti nuduhkeun waktu salat duha teh panjang. Timiti naik panon poe sapenggalan nepikeun ka sacan mancaran mah. Sacan ngong adan zuhur mah. Tapi kieu lah, jadi kieu jelas kabayang. Jadi pas mancaran teh haram salat. Lamun salit we lingsir ka bali kulon sebat zawal ieu teh waktu zuhur. Jadi lamun ditinggali hadis berarti akhir salat duha teh satu acan lohor. Lohor teh jam sabaraha? Sebat lamun jam 12 tah berarti saparapat jam deui lah tos lohor tos akhir salat duha. Kada taroskeun. Jadi pas mancaran teh kana azan sabaraha menit gitu. Eta kada taroskeun ka nu tukang ngetan anu palak. Anina mah kana kehati-hatian sekitar 10 menit deui kana duha kana lama tos berarti matos sanes lain deui waktu duha. Waktu terlarang salat. Nambah ki aya salat lohor sabada panon poe ngageser ka bali kulon. Jadi disaksian ku para malaikat ieu nuduhkeun yen malaikat kacida pisan mika cintana kana salat duha. Berarti eta geunang padilah salat duha. Taena urang wangsulan deui urang simpulkeunnya tadi dina hadis kipayun ieu teh
berkaitan sama waktu heula. Waktu duha aya awal waktu duha, aya akhir waktu duha. Awal waktu duha ngawitan panon poe naeknya sapenggalan, lamun dijamkeun dikonkretkeun tadi sajam saparapat atau sajam setengah lainnya di langkungan, sajam setengah we tina adzan subuh. Akhir sholat duha menjelang lohor 10 menit 15 menit menjelang lohor tos diren eta tos akhir waktu duha. Eta ngeunaan waktosna geuningan panjang sabaraha jamnya lamun di jam 6 sampai ka jam 12 kan lumayan panjang waktu duha. Terus sholat duha di akhir waktu langkung abdol tadi nyata sebutkeun. Jadi nu paling sae diakhirkeun sholat duha teh. Sholat duha diakhirkeun. Eta ngeunaan waktos. Al-murad sholat duha inal irtifa wa istidadil har wa istadabi ala pada ta'khir duha. Jadi dijadikeun dalil kautamaan ngahirkeun sholat duha dina waktos kacida pisan panasna. Waktos panas batur mangiuhan ieu mah kalah sholat. Engke kaidahna al ujratu ala qadril masyaqqah dina kondisi hareudang panas nyongkap kalah sholat batu mangagalolek salari nu sholat eta. Jadi sholat pun sholat pangpalang abdul sapertos kitu. Salajengna poin anu penting oge berkaitan sareng hukum sholat duha. Sholat duha teh tiasa dilakukan di waktu nyaba dina waktu perjalanan. Mungkin aya hal kedah dilareskeun dina waktu nyaba teu aya salat sunat maksudna mah teu aya salat sunat rawatib qobliyah sareng ba'diyah kajaba salat subuh hungkul. Jadi nalika nyaba mah lohor asar digabungkeun jaba dikosornya maka teu aya qobliyah jeung ba'diyah. Maghrib isya digabungkeun di jama bahkan isana dikosor maka teu aya salat sunat qobliyah jeung ba'diyah. Jadi wangsulan deui di panyabaan mah nu teu aya teh salat qobliyah jeung ba'diyah. Anapun salat-salat sunat nu sanesna mah tetep aya, tahajud tetep salat tahajud mah aya. Kalaupun salat duha ge tetep dilakukeun. Naon dalilna? Dalilna di antawisna dahwala fa inna hadasa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala baitaha. Nabi kantos lebat ka bumina Ummu Hani yauma fathi Makkah nalika putuh Mekah. Pasolla samania rakaatin maka Nabi sholat 8 rakaat. Jadi di mana? Di Mekah. Taeta teh yusoli duha itu ieu teh waktu duha. Nabi sholat duhana 8 rakaat di Mekah. Berarti Nabi nuju safar. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu misalnya nuju umroh, ya. Naon gawe teh jadwal balanya atau saya tadi antawisna tiasa wae enyi-enyi mah menjalur sholat duha we teu sawios sapertos kitu. Taeta ngeunaan sholat duha kenging di waktu safar. Nu teu kenging mah qobliyah ba'diyah. Kajaba qobliyah subuh unggul. Meskipun di panyaba Nabi teu pernah ngantunkeun. Salajengna anu penting oge nyaeta jumlah rakaat sholat duha. Sepakat sadayana sholat duha minimal 2 rakaat. Sepakat. Salajengna sabaraha maksimalna. Ieu teh aya ikhtilaf, sebagian menyebutkeun 12 rakaat, sebagian menyebutkeun 8 rakaat. Ayeuna urang tingali dalilna nya.
dalilna nu 2 rakaat mah aya jelas 2 rakaat jelas aya anu 4 rakaat jelas dalilna ge aya. Ternyata aya dalil anu nuduhkeun yang salat duha teh jumlahna teh tak terbatas. Hadis riwayat Imam Muslim. Kam kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusolli salatad duha, sabar rakaat Nabi salat duhana qala arba'a rakaatin, 4 rakaat wa yazidu masyaallah. Tos gitu teh Nabi nambahan deui masyaallah gitu. Sur pisan. Jadi sabari ditambahna 4 tambah masyaallah gitu. Kan berarti kan waktu yang jumlah anu tak terhingga. Ayat 2 wa yazidu masya Nabi nambahan sakesan anjeunna aya nambahan 4 deui nambah 8. Berarti saudara ulama jumlah rakaat salat duha teh ieu teh tak terhingga sabaraha we sakahayang masya. Aya masya Allah ya masalah. Hadis sahih. Urang ningali pendapat para ulama wa dhahaba qaumun minhum Abu Ja'far at-Tabari wa bihi jazama al-Malini wa Ruyani min asy-Syafi'iyah ila annahu la hadda li aksariha. Teu aya batas maksimalna. Qala al-Iraqi bi Syarh Tirmidzi lam ara an ahadin minas sahabati, kaula teu pernah ningali para sahabat, para tabi'in ngabatasi salat duha mung kana 12 rakaat. Teu aya nyebutkeun batas akhir 12 rakaat teu aya. Wa raja Sa'id bin Mansur anil Hasan Basri katos ditaros hal kana ashabu Rasulillah yusollunaha, naha ari sahabat Rasulullah sok salat duha. Maka dijawab na'am, minhum man yusolli rakaatain ayangan 2 rakaat, minhum man yusolli arba'an ada nu 4 rakaat, minhum man yamudu ila nisbina aya ge sapoe jeput ti ending nepi ka terus we salat. Jadi aya eta mah ti ending sampai menjelang zuhur terus saya sholat. Nya salarasna lamun teu kabayang kumaha sholat sampai jemput. Aya waktu mungkin urang nuju itikaf, Judi itikaf waktu tanya saya iwati wudu maca Quran sholat sampai maca Quran sholat sampai sholat baca Quran gitu aja. Mungkin terjadi. Akan tiba masanya lam diniatan mah. Jadi urang teh kudu diniatan hiji waktu mah hayang khusus we waktu teh menghadap ke Allah. Jadi aya anu sampai jemput. An Ibrahim an-Nakha'i ana rajulan sa'ala Aswad bin Yazid kam usolli duha. Ari abdi cenah kada sabarokah salat duha teh kama sita sakayang maneh we cenah. Jadi bebas. Iwan liman sadayana simurin kali dalil tentang sholat dikumpulkan. Ternyata mendekati sholat malam. Mendekati sholat malam itu dina prosesna, dina pelaksanana. Bisa di awal waktu tiasa, di tengah waktu tiasa, di akhir waktu tiasa. Jadi mana we pokoknya waktu dua bisa di awal tadi padilana tos disebatkeun. Ya, siga sedekah sekian terus 60 kali, siga haji umrah nu sampurna. Bade di tengah waktu semangga, di akhir waktu semangga. Tiasa ge pul sampai jemput mangga semalam suntuk bisa lamun salat malam. Di salat malam tiasa semalam suntuk. Tiasa oge ayeuna di awal waktu salat duha 4 rakaat mah. Engke heula engke geus menjelang lohor aya kena waktu salat deui mangga gitu. Ngan bentana teh mun aya salat malam mah la yazidu fi Ramadan. Nah hadisnya Nabi mah teu langkung 11 kali duha mah memang masya sakahayang itu. Jadi tiasa di awal
di akhir, di tengah, tiasa sadayana, tiasa ge di awal ongkoh, di akhir ongkoh, teu sawios. Jadi disebat lamun dina eta mah dina salat malam mah salat Daud. Salat di awal waktos, tos kitu kulem deui, tos kitu juga di tengah waktos, tos kitu kulem deui, tos kitu teh salat di akhir waktos. Jadi sawengi teh sabaraha kali salat. Biasanya urang mun aya waktos salat tidak aya kena waktos duha, salat deui teh sawiasa waktos kitu. Eta menangkapna keseueur. Ngeunaan pelaksana salat duha. Salajengna kenging salat duha teu dikerjakeun berjamaah. Hadis nate anna jadatahu ti Anas bin Malik anna jadatahu ninina namiata mulaikah ngulam Rasulullah li ta'amin pikeun diulang kabumina nyiapkeun tuangeun tos kitu paakala minhu nabi tuang summa qala qumu hayu cenah urang salat ke arah jeung di dieu. Pakuntu ila hasirin maka kaulah ngadat dina samat anu geus hideung cenah kitu maka tingkulila dipake geus lecet maka Rasulullah SAW ngadat wa sofatu ana wa yatim kaula aya dina sak jeung budak yatim jeung ditungkakeunana aya nini-nini ajus dimulaikan pasolat ana salam rakaat ini Rasulullah salat 2 rakaat tos itu langsung jadi diulang ku nini ku sabab nini ulang kali ku nini tapi Nabi teu ningali nini nepangan ka ditu ieu cenah aya tuangan gitu kan dituang heula hayu cenah urang salat heula ke berkah ke bumi ieu berjamaah Nabi dipayun tos kitu Anas sang budak yatim namewe tak mulaikah 2 rakaat beos berarti tiasa atau dianjurkeun urang teh ngulem jami-jami nu soleh ka bumi gitu nya piwarang salat didinya tapi subuhan heula sateuacana subuhan heula ame khusus salat sabab hadis teh anjeun entong merena entong barang tua kajaba barang tua ti jaman nu soleh kitu deui tong nuang tuangeun anjeun kajaba jaman nu soleh jadi nu munarna teh mulaikah ninina Anas bin Malik gitu maka Nabi nepangan teu kusabab nu ngodang nini diliwat teu gitu ditepangan. Nu kadua itu sanes sakali peristiwana ieu mah peristiwa Malik bin Iqbal cenah Rasul hayang pisan cenah ku Rasul ka anjangan mangga cenah besok lah cenah gitu tos meninggi tos panang poe tos subuh Nabi nya sekitar jam 10-an ka Nabi kira-kira nempangan tos kitu teh saur Nabi ieu mah salat heula aina tuhibu an usolli laka min baitika di belah mana nya kada salat kaula teh paling dia Rasul ngabaris terus kitu salat 2 rakaat terus beres urang tuang lah Rasul karua heula terus beres waktu di berbagai di eta kamu teh jojo ya Rasul karumpul mumpung aya Rasul cenah kana Rasul ngariung gitu Nabi teh waktu ieu da mantuan ge jamaah ieu cenah eueuh saurang deui mana cenah Malik di dusun mana teu katingali Rasul cenah tong diharapkeun eta jamaah munafik cenah gitu cenah tong nyebut munafik kan eta jamaah teh ngucapkeun syahadat Ustaz cenah aya Ustaz Rasul da loyalitasna kita mah ka munafik cenah gitu teu meunang galita kitu maena geus ngucapkeun la ilaha illallah. Jadi Nabi teh tadi mah di pasian tuang heula tos salat di mana salat heula dengan tuang langsung jeung para sahabat muda aya di eta kampung mumpung aya Rasul gitu. Tadi kan dina ieu hadis diistimat ya salat duha tiasa berjamaah
tapi teu dirutinkeun itu jadi kebiasaan nya sekali-kali lah berjamaah. Oke tadi teh ya Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau berjalmi anu pamimpin anu tawadu teu dipilih karena undangan ti Malik bin Itban bin Malik anjeunna kita Malik bin Itban kokolot kampung ketua jamaah mungkin bisa eta teh tos kira awas socana teh gitu kan tos kalau teu ningali sampai teh kana teh izin Nabi mau ka masjid cenah kayak henteu jadi gitu kada jauh ka masjid jabat lagi cenah kahalangan ieu ku warungan lamun musim hujan teh cenah sieun ka bawah parit cenah kada bawa tatangkawan ditambah loba aya orang aya kalajengki kenging abi teu ka masjid cenah abi teh nya teu naon cenah tadi kada diadan teu ka kuping wajib ka masjid pada kana lolong teh gitu kaya ieu bangsa sadayana diri Nabi tengah sholat duha seperti itu terakhir bisa. Nah sholat duha aya doa khusus jawabanana ti Nabi mah teu aya doa khusus teu aya doa khusus ngeunaan sholat duha tadi we nu bari doa mah doa pagi dan sore tos sakitu munalna sae pisan anu sok didawamkeun dirutinkeun ke sebagian jalmi dianggap sebagai doa dan Allahumma inna duha aka wal baha wal jamaluka ya Allah lamun rizki abdi di langit turunkeun lamun jauh deukeutkeun lamun tina bumi kaluarkeun gitu kan doana teh dina satu sisi mah indah tapi sisi lain aya hal anu kedah diperbaiki di antaranya nama aya tawasul ku makhluk bihaqqi duhaika ya Allah ku keagungan waktu duha anjeun maka sing gampang rezeki itu intinya eta aya tawasul eta anu kedah diropinna jantan tos we lah doa ti Nabi sakitu seueurna cekapna jadi bab rezeki kan tos diatur tadi jadi entong ngagaduan keyakinan yen duha hayang beunghar rajin salat duha ternyata tetep susah usaha teh anggeus we moal duha deui bisi kitu sakitu nu kasanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.